terus laranganana ulah aya dina hate nya di antarana kahiji ulah takabur. Dalam artian takabur teh cek tadi kasauran Imam Ghazali, saha jalma anu ngarasa dirina leuwih hade daripada batur, maka eta jalma teh naon? Takabur. Nah, dina ieu aya dina sarahna. Fakuluman maka sakur-sakur jalma yaro anu ningali ieu man nafsahu kana dirina man, saha jalma anu ningali kana dirina khairon eta leuwih hade tibatan batur, maka jalma eta teh disebutna naon? Takabur. Saur Imam Ghazali mah kitu. Wala tomian sarang ulah toma pinasi di jalma-jalma kade aya toma aya roja. Ari toma mah ngarep-ngarep hiji perkara bari teu dibarengan ku usaha pikeun ngaraih eta perkara. Contohna teh saperti si Toib teh hayang beunghar tapi pagaweanna teh sare wae, rek kumaha beungharna kitu tah eta toma. Aya deui roja, aya roja mah ngarep-ngarep hiji perkara bari jeung usahana. Contohna teh hayang naon, hayang meuli pajero terus dibarengan jeung usahana teh eta roja. Wala harison ulah kada demes ala dunia kana dunia, bari sungguh-sungguh dina neangan duniana. Maksudna kada demes kana dunia teh tuluy we diteangan dunia teh, tepikeun ka poho kana salat, tepikeun ka poho kana naon, kana kawajiban-kawajiban urang, tah ulah tepikeun ka kitu. Tah nomor selanjutnya, wala muasiron sareng ulah milih laha kana ieu dunia alal akhirati ngelehkeun kana akhirat. Jadi ulah ngaheulakeun dunia mandirikeun akhirat. Contohna teh saperti urang teh keur naon? Keur macul, atawa urang teh keur naon? Keur dagang, atawa keur kegiatan, tuluy urang teh naon ngadangu aya suanten adan. Tah jalma anu contohna teh keur macul atawa keur dagang tuluy ngadenge adan teh hare-hare nuluykeun kana naonna, kana dagangna nuluykeun kana naonna, kana maculna, tah jalma anu kitu anu wala muasiran anu milih-milih kana dunia tibatan akhirat kitu tah. Ngaheulakeun dunia daripada akhirat, ulah tepikeun ka kitu. Saur Abu Wahab As-Sahrani mah aya hiji kaom jaman baheula naon beres salat subuh teh sok wiridan heula tibatan kegiatan anu sanes. Ari urang mah kan bedanya langsung ka pasar balanja jang naon jang neangan dunia, tah ulah tepikeun ka kitu. Eta teh kawajiban hate anu ulah aya dina hate kitu tah. Ngaheulakeun dunia mandirikeun kana urusan naon? Akhirat. Nah, nomor selanjutnya, wala jami'an sareng henteu anu ngumpulkeun lil mali kana harta. Teu ngumpulkeun kana harta teh ulah ngumpul-ngumpulkeun kana harta. Nabi Isa alaihi salam pantos sasauran, la yakunu rajulu solihan hatta yatasawiya ingdahu dahabun wa turatub. Jadi hiji lalaki layakunu mual kabuktian saharajulun hiji lalaki, mual kabuktian hiji lalaki teh teu disebut soleh sehingga dina pandanganana teh akur antara emas jeung tanah. Jadi ketika jalma anu hubu dunia mah, jalma anu cinta kana dunia, jalma anu naon cek tadi teh kada demes kana dunia mah beda antara emas jeung tanah teh. Maksud beda teh kieu, ari emas mah harta anu aya naon aya nilaian, ari tanah mah eueuh nilaian. Jadi kesimpulanna mah bahwasana la mutakabbiron la mutajabbiron, urang teh ulah naon, ulah ngarasa luhur, terus ulah toma ka manusia toma teh ngarep-ngarep gitu tah. Ulah kada demes kana dunia, kada demes teh terus we neangan dunia gitu tah. Bari sungguh-sungguh dina neangan dunia na, terus ulah ngaheulakeun kana dunia mandirikeun urusan akhirat. Nah, nomor selanjutnya terakhir, ulah ngumpul-ngumpul kana naon? Kana harta. Eta teh nya ulah lah di antara kewajiban hate anu ulah aya dina hate teh kitu teh. Ulah dilakonan gitu teh.